Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing hidup sadaya. Ayeuna urang bade ngalajutkeun materi bahasa Sunda nyaeta bab 2. Ngaregepkeun. Dibuka bukuna halaman 20. Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika nyaeta hartina sanajan beda-beda tapi tetap hiji. Bhinneka Tunggal Ika bangsa Indonesia diwangun ku ratusan seler bangsa. Seler nyaeta suku. Bangsa Indonesia diwangun ku ratusan suku dibangun oleh beberapa suku bangsa anu nyicingan ribuan pulau yang menempati ribuan pulau serta nyarita dina rupa-rupa bangsa wewengkon. Jadi setiap daerahnya itu mempunyai bahasa yang berbeda-beda. Adat istiadat unggal seler bangsa juga berbeda-beda. Jadi adat istiadat setiap suku bangsa berbeda-beda. Unggal seler bangsa mibanda adat anu jadi ciri jati dirina. Setiap suku bangsa mibanda nyaeta memiliki adat anu jadi ciri jatinya. Jadi setiap suku bangsa itu memiliki adatnya sendiri-sendiri. Salian ti basa jeung adat istiadat, selain dari bahasa sama adat istiadatnya, ageman serta kepercayaan warga suku bangsa henteu sarua, tidak sama. Agama dan kepercayaannya itu berbeda-beda setiap suku bangsa. Tapi sanajan kawilang loba hal anu beda, tapi meskipun kebilang banyak yang berbeda, setiap warga negara, sakumna warga negara ngahiji jadi sabeungkeutan. Jadi bersatu jadi satu kesatuan. Yaitu minangka hiji bangsa nyaeta bangsa Indonesia, yaitu bangsa Indonesia. Eta kaayaan geus lumangsung ti baheula. Keadaan yang seperti itu udah dari dulu. Luyu jeung semboyan negara Bhinneka Tunggal Ika. Sesuai dengan semboyan kita yaitu Bhinneka Tunggal Ika, sanajan beda-beda tapi tetap hiji. Bhinneka Tunggal Ika jadi panghudang sumanget sakumna rakyat Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika jadi penyemangat, semangat warga itu meningkat. Pikeun ngahiji dina ngawangun negara, buat ngebangun satu negara. Tumerapna eta semboyan, diterapkannya itu semboyan di kehidupan bangsa, dina kehidupan sakumna warga negara. Jadi pangrojong tumuwuhna tekad anu kuat pikeun ngahontal kahirupan raharja gemah ripah turepeh. Jadi diterapkannya semboyan itu oleh masyarakat nyaeta pikeun ngajadikeun negara itu hidup sejahtera, gemah ripah turepeh ripah, sejahtera, makmur, rukun dan damai. Minangka negara anu hayatna mangrupa hiji bangsa anu ngawujud tina rupa-rupa seler bangsa, suku bangsa, negara Indonesia henteu lepas sageumlangna tina ancaman beungkahna persatuan. Jadi, sebagai negara yang masyarakatnya merupakan satu bangsa yang terdiri dari berbagai suku bangsa, negara Indonesia tidak sepenuhnya bebas dari ancaman disintegrasi persatuan. Tisaprak proklamasi, sejak proklamasi kemerdekaan pasual, disintegrasi bangsa mindeng jadi bang baluh anu beratan pamarentah dina rarag ngawangun negara. Jadi semenjak kemerdekaan itu proklamasi, isu
Disintegrasi bangsa kerap menjadi mercusuar yang membebani pemerintah dalam rangka membangun negara. Masalah anu jadi penghalang karena kelancaran lajuna pagawe pangawangunan pembangunan di antara tina ragemna agama berbagai ragam agama tina sikep sawatara seler bangsa nu rasa pangpungjulna atau masalah pagedugna adat istiadat. Katambah ku kakayaan geografis negara Indonesia diwangun ku kurang leuwih 3.000 pulau. Anu bisa jadi alat gampang karena perpisahan bangsa Indonesia. Jadi masalah-masalah yang menjadi penghambat kelancaran pembangunan antara lain pakaian agama, sikap sebagai suku bangsa yang merasa terdalam, atau masalah penegakan adat, ditambah lagi dengan keadaan geografis yang negara Indonesia itu sangat luas, yaitu kurang lebih dari 13.000 pulau yang mungkin disebabkan oleh mudahnya pemisahan bangsa Indonesia. Sangkan pasualan ancaman disintegrasi bangsa bisa gancang kaungkulan 5 tahun sanggeus negara Indonesia merdeka, nyaeta dina tanggal 17 Agustus 1950. Agar persoalan ancaman disintegrasi bangsa dapat segera diatasi. 5 tahun setelah kemerdekaan Indonesia, tanggal 17 Agustus 1950 ditetapkan Bhinneka Tunggal Ika sebagai semboyan negara biar tidak terpecah belah. Ya. Hartina ditandeskeun yen unggal seler bangsa meunang ngaraksa tur ngariksa kabudayaan tur basana pikeun ngamumule kabeungharan budaya bangsa Indonesia. Iwati eta ditandeskeun oge yen saukur warga negara bebas ngagem agama anu disahkeun ku undang-undang. Kusabab kitu rumusna tunggal ika. Jadi, katangtuan anu ditetapkeun ku pamarentah minangka paham wawasan Nusantara. Artinya itu menegaskan agar setiap suku bangsa menjadi pahlawan untuk mengkaji budaya dan bahasa untuk memupuk kekayaan budaya bangsa Indonesia. Dan itu juga disebut bahwa setiap warga negara bebas menjalankan agama apapun itu, tapi sesuai yang diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar. Sekarang dibuka bukunya halaman 23. Yaitu ngaregepkeun kawih. Kawih nyaeta lagu. Lagu Sabilulungan. Dangukeunnya hideep sadaya lagu Sabilulungan. Sebelum hideep sadaya mempelajari kalimat aktif sareng kalimat pasif di bahasa Sunda, dibuka halaman 30 nanya. Kalian harus tahu terlebih dahulu yaitu tentang unsur-unsur kalimat. Di unsur-unsur kalimat ada 4 unsur kalimat. Nyaeta nu pertama jejer atau kalau di bahasa Indonesia yaitu subjek. Yang kedua caritaan, yaitu predikat.
Nukatilu nyaeta udagan atau disebut di dalam bahasa Indonesia nyaeta objek. Yang terakhir yaitu keterangan. Keterangan dalam bahasa Indonesia sama saja keterangan. Nah, kalimat, unsur-unsur kalimat. Sebelum kita ke materi, kalimat itu dibagi menjadi dua, yaitu kalimat aktif dan kalimat pasif. Kalimat aktif, ada yang tahu kalimat aktif sama pasif itu apa dalam bahasa Sundanya? Kalimat aktif dalam bahasa Sundanya nyaeta kalimat anu subjekna ngalakukeun pagawean atau kalimat anu jejerna ngalakukeun pagawean. Pagawean itu pekerjaan ya, predikat. Kalimat aktif biasana jejerna atau subjeknya nyaeta anu ngalakukeun pekerjaan. Sedangkan kalimat pasif nyaeta kalimat anu mangrupakeun subjeknya dikenakeun pagawean. Jadi subjeknya itu dikenai pekerjaan. Dalam kalimat aktif dan pasif, perbedaannya hanya di dalam subjeknya atau di dalam jejernya. Contoh kalimat aktif nyaeta Bapak nyandak tas. Bapak nyaeta jejer atau subjek. Nyandak nyaeta caritaan atau disebut predikat. Sedangkan tas nyaeta objek atau disebut. Nah, bagaimana kalau kalimat aktif kita ubah menjadi kalimat pasif? Kalimat pasif nyaeta mangrupakeun kalimat anu subjekna diganti pagawean. Nah, contohna Bapak nyandak tas, berarti kalimat pasifna tas dicandak ku Bapa. Tas nyaeta objek. Dicandak nyaeta caritaan. Bapa nyaeta jejer. Bagaimana hidup sadaya kumaha? Paham sampai sini? Jadi bedana kalimat aktif jeung kalimat pasif hanya dalam jejerna atau subjekna. Bapak nyandak tas, berarti tasnya dicandak ku Bapak. Contohnya lagi nih, emak nilepan anggoan, berarti kalau di kepasifin nyaeta anggoan ditelepan ku emak. Umar maca buku, berarti kalimat pasifnya buku dibaca Umar. Nah, Risma sasapu di buruan Ima. Kalimat pasifnya Ima, buruan Ima disapu ku Risma. Nu kalima Dudung nuju ngantosan Pasomat. Kalimat pasifna diganti ke kalimat pasif nyaeta Pasomat ngantosan Dudu. Nah, mungkin cukup sekian dari Ustazah. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.